pada ngobrol bae. Hayu urang gerakkeun tong cacahan bae. Cenah hayang ngaliwet ieu geus karungkul. Sok siapkeun bahan-bahanna ulah katungkul. Dina puting ieu urang ngayakeun acara. Acara ngaliwet urang sadayana. Jahan teu unggal poe urang kakumpulan. Sabulan sakali mah wajar jeung babaturan. Hey maneh andre toba penta andanana urang tetepet jeung meuli bumbuna. Bikin kasih dakir kita meuli bahana. Sok aditu atuh lobang nu hade di jalana. Mega jeblok tugas na meter beas. Hei, budak bisi. Kula pas ini jam masing-masing dipere tugas. Terkumpul kiemah, kurang gawe beparang. Anja apil make tetik tinggi ya awak sampe ke sana. Disanguan, sanggu lewat woy. Disanguan, sanggu nyekol woy. Disanguan, asin pada woy. Dihitung tong loba-loba bisi lada da aing teresep tong hilap jelana peng rasana sedap lebih mantep mun digoreng pake jengkol cenah eta teh bisa ngubaran hate dongkol kudu lauk tongkol cukup asin pedang nu penting babarengan insyaallah mirasa resep jasa mengumpul babarengan bisa jajorangan bisa bari seserian komo deui lamun geus lapar kabehan moal jauh ngomong soal pertelihan tong ese-ese tong ribet-ribet mending babarengan hayu kurang ngaliwet di samuan sanggu lewat woy di samuan sanggu nyekol woy di samuan asin pada woy di samuan di samuan sanggu lewat woy di samuan sanggu nyekol woy di samuan asin pada woy di samuan samuan bosen manggihan sanggu lewat ayeuna bergerak di woy arek ngaliwet ngeasuk aya bahana oge di asakeun ayeuna pir mari aneka bagian tugas naon ane oge lapar pira ku sakedar nonton deh ayeuna yang lalap di kebon batur kudu mangi bila perlu ka setiap lembur rek salah bonteng rek jatuh jauh rek naon oge nu penting mah payu tenang aya apil mikir hareupeun hau sanggup di GD polos pake halu geus guru di asakeun eta jengkol patotna kabeh abrutkeun ulah sampe aya nu nyeta tongpo di mejena terus dibuya laju di atas tapi pulang kata giha di samuan sanggu lewat woy di samuan sanggu nyekol woy di samuan asin pada woy di samuan di samuan sanggu lewat woy di samuan sanggu nyekol woy di samuan asin pada woy di samuan samuan tentang liwat kasadayana hayu gerak kumpulkan bahana geus tertawa wae wae geus kuat hayang ngakan fitna sapot majina diisikan beasna di cieun hauna dihurungkeun selera asu-asu kayuna awas goblok hasepna aduk-aduk liwat tapi si aya gigihna sapot atuh mangga dijieun sambelna ngelak tomat aura poho jeung gelana tong lada-lada sedang bae cabena bunro bolo bisi mules